Dah HP gitu teh batur ke barogaeun ibu. Ibu mah ari HP iPhone, ari pagawean kasbon nih. Abang bapak bajuna anyar atau budak gini deh jelema teh katanya. Budak gini bajuna online, pan online. Da saya tambah ratu COD atuh. Nu ngaji mah ngaji we tingali kiai ulah delak delek kana gelang batur. Badi disiku teteh gelangna cenah lain emas duble. Anu usaha salaki, anu dagang salaki, anu damel salaki, tapi kunaon elek ku pamajikan. Awak badak, kumis baplang, hate Hello Kitty. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwwata illa billah. Ya ayuhal hadirun, keluarga besar pesantren Miftahul Anwar, ittaqullah aqbilu dinal Islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalabun wa kufran. Hadirin nu kupribados di pihormat nada hapunten tetiasa seueur bubuka akan nabi mubtada patulah patali rangkaian acara masih banyak, diantaranya nanti ada haflah tilawah yang akan menampilkan qori-qori nasional dan internasional. Materi anu kahiji tentang amalan-amalan di bulan Al-Muharram. Tina 12 bulan
Masehi diawali ku Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, November. Kalau Hijriah diawali dengan bulan Al-Muharram, Safar, sanes mulut Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadis, Rajab, sanes Rawah, Sya'ban, Sya'ban, Ramadan, Syawal, sanes Habib, Zulqa'dah, Zulhijjah. Ingat, dari 12 bulan ada 4 bulan yang disebut Syahrullah, bulannya Allah. Yang pertama Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram, 3 bulan berturut-turut. Anu sabulan terpisah Rajab asal kata dari tanzib, artinya agung dan mulia. Lantas amalan apa yang ada di bulan Al-Muharram? Sabab ibadah bernilai berfaedah apabila ittiba'is sunnah. Nu kahiji, upami orang tepang sinar bulan Al-Muharram di dalam berbagai literatur yang ditulis oleh para alim ulama salafus soleh, dalam hadis-hadis sahih, baik yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Abu Daud, dan Imam An-Nasai dan Imam Tirmizi, lamun orang tepang sinarang bulan Al-Muharram, sunnah membersihkan diri, bersyukur, merapikan jenggot, memakai wangian-wangian, bercela. Sunnah sekali lagi apabila bertemu dengan Al-Muharram, membersihkan, 1, bersyukur, 2, gunting kuku, merapikan jenggot, memakai wangi-wangian. Sadayana kita pikir anu ditulis ku para fuqaha, baik Safinatun Najah, Fathul Mu'in, Fikih Sunnah, Kifayatul Akhyar, bahkan kitab Bidayatul Mustahid yang ditulis oleh Imam Ibnu Rus, yang pertama bab Taharah. Jadi lamun tepang sinarang bulan Al-Muharram, bersihkan, bersiwak. Komo ka ibu-ibu mah kudu salareungit coba. Khairun nisa'i man idza nazarta ilaiha saraka man rujukna kasalaki. Ari wanita anu baik, anu solehah apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapakah yang memandang suami? Ya mari keluar ti imah menegara leuwis komo nu rek kaonangan, anu rek ka pasar, komo anu rek senam punten ka tukang senam. Mun dilipen, aduh lipen nage merek nage. Main bendin teh Ines. Aya kan Ines? Aya. Mirabella. Nu sae mah nu 06. 08 marada geuneuh di wedak saya tamarek senam rek kaonangan make Wardah, aya Wardah, Mustika Ratu, Darlir, Olay, pon aya pon, MS Glow 300 upami member mah. Hari keluar ti ieu mah meunigareuli siga bidadari, nah hari yang hareupan salaki siga kunti. Dia keluar rumah cantik bagaikan ratu, tapi sayang di depan suami dia kayak hantu. Ulah gitu, ya ari geulis teh keur salaki lain keur batur.
Terus terang, masa saya harus pakai huruf qasam? Dalam kitab Jurumiyah huruf qasam ada 3, waw, ba, dan ta. Wallahi billahi tallahi. Jujur, apabila istri wangi, suami bahagia. Betul? Betul. Tetapi kenapa ketika suami wangi kamu curiga? Mereka mana? Misal-misal. Jadi bingung aku mah sama kamu lah. Jadi lamun orang apa majikan gelis, aku bahagia. Tetapi ketika aku wangi, dia curiga. Parfummu beda dengan parfumku. Bu, sing rapi, sing bersih, atuh. Ya, paribasa, sapo poe dengan daster, we. Isuk meluk aku sore jeder. Hari diomongan, ngomong nate panggenaheun nyaman teu hareudang. Ya ibu nyaman, tapi suami kan bosan. Daster nu kokok. Kadang-kadang benang lagi ngamai dengan cek salakina eta baju lang layangan. Aya dan sok itu ayahnya. Cemikal HP jelema teh. Ini saya ceramahnya kurang fit karena banyak yang memvideo. Saya paling nggak suka ceramahnya di live YouTube. Saya nggak suka di video. Saya demi Allah tidak punya asisten, saya tidak punya ajudan, saya tidak punya manajemen. Panitia ngundang saya. Ini sahabat saya Kori nih, Kang Haji dari toko emas apa ngaji teh? Toko emas apa? Rizky ya, sama Bu Hajinya dulu ngundang nggak pakai manajemen. Saya datang lah. Ibu-ibu tolong bijak cerdas dalam mempergunakan media sosial. Sebaiknya HP-nya disimpan saja. Karena hadirnya kesempatan ini kita dalam rangka ngesian HP lain ngomong HP. Ya, orang hadir kayu tempatnya badai ngesian HP lain ngomong HP. Dah HP gitu teh batur ke barogaeun ibu. Ibu mah ari HP iPhone, ari pagawean kasbon nih. Jadi tolong bersih-bersih apabila bertemu dengan bulan Al-Muharram. Komo istri mah lamun poe kemis teh luluran, mandi cuci haneut, berikan pelayanan prima kepada suami tercinta. Suami juga tidak akan kelain hati beb kalau diservis. Mun poe kemis teh mandi luluran, cuci haneut, da kitu marolo. Lima poe kemis kalkangan durukan, Gusti waktu dipakai bau hasil. Mata cek salakina teh mending nguseup daripada bau hasil. Ari salaki nyandung ceurik, ari salaki poligami histeris, suami juga tidak akan kelain hati beb kalau diservis. Spray teh ganti tapi kemis teh my love. Aya kan my love? Kintakun, Emerald, Kingland, Lady Rose, Donita, King Coil, mulai mas spray udah sepanduk salah kirek sare teh hareudang. Tolong bersihkan ya. Tapi ada ulama yang berpendapat bukan hanya aspek lahir tapi aspek batin. Jadi anu bersih teh lawi saukur lahir tapi batin. Bersihkan di bulan Al-Muharram hati dan sifat iri, dengki, ujub, takabur, riya, sum'ah. Jelema ayeuna teh hampurannya loba jelema anu geuring mikiran batur. Keur ngaji mah ngaji we tingali kiai ulah delak delek kana gelang batur. Bari disiku teh gelangna cenah lain emas dublek. Cek disiku teh, yo eta mah kawe. Karek dublek rek emas teu baenya da bakal awal akhir ge buduk sorangan. Jadi ayeuna teh loba jelema anu mikiran batur. Tatangga meuli Pajero, manehna meuli Panadol, tatangga naik mobil anyar, manehna naik ambulan desa. Pas di rongsen teh kamar mobil dah. Tolong jaga hati dari sifat iri dan dari ujub takab, semua sama hamba Allah. Betul tidak? Tolong di-save nih kata-kata saya. Kesempurnaan hidup itu bukan di baju tetapi adanya di kolbu. Punya harta bukan untuk sombong tapi punya harta itu untuk menolong. Sekali lagi, fungsi berpakaian untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari orang lain.
kadang-kadang anjel mati ayam sombong ku bajunya abang bapak bajuna anyar atau budak gini dia jelema tapi katanya budak gini bajuna online da saya tambah ratu COD atau nu pangminang dan narima paket si eta da aya da dilipen jelema na Bu jaga hati dari sifat iri dan coba sama-sama jagalah hati jangan jagalah lentera jagalah istri jangan kau sakiti tangisan istri tangisan bidadari jagalah suami jangan kau khianati berilah izin kalau berpoligami anaknya tapi berimbang ya ini pahiji guys lupa dulu sebel kan gitu deh ini kayak manehna we di ayun-ayun teh. Sekali lagi ya, jaga hati dari sifat iri dan dengki. Kalau di kampung ini mohon maaf ya, ada pesantren yang maju baik salafi ataupun boarding dari mulai SMP sampai perguruan tinggi. Di lemur ia ibu sukses di bidang bisnis baik bangunan, material ataupun mohon maaf di bidang kuliner ataupun mohon maaf di bidang tekstil ataupun di bidang konveksi ataupun di bidang toko emas. Jadikan motivasi dong, jangan dijadikan iri dan dengki. Di mana masuk karadieu bae HTT. Oh saya tak cara pasantrenna maju dana hibah ulah sok kitu ieu. Aya wae jelema nu kitu teh. Bu sing bersih hatenya kaonangan ibu datang diundang mendapatkan rahmah pulang dari undangan terampuni dosa lamun teu ngomongkeun nu haja cuma undangan ngomongkeun ibu geus kaonangan acan uang geus kaonangan acan urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat tuh ari daging hayang hipu ari kaonangan 5.000 ieu kan mata lamun hajat mereka we selamat datang di jeung suping mohon doa restu 100.000 hipu gitu 5.000 liat gitu aya dagingna hipu jerukna mandarin sauna raja sere panganten geulis asakan ngeunah ti dagingna hararipu hanya kalihnya sakitu geulis kawina ka aki-aki daging hipu panganten liat aya wae jelema dipercepat saja karena materinya masih banyak. Jadi yang kedua, mohon maaf Pak Ustadz, Bapak Mas Rizky, sahabat saya itu baca dalam berbagai hadis ketika bertemu dengan bulan Al-Muharram sunnah melaksanakan ibadah saum pada tanggal berapa? 10. Tapi untuk membedakan kita umatnya dengan umat terdahulu tambah 1 hari. Bolehkah saum tanggal 9 disebut Tasyu'a asal kata dari Tis'a, tanggal 10 disebut Asyura asal kata dari Asyara. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah pada tanggal tersebut, Allah mengampuni dosa kita 1 tahun yang lalu. Beda dengan puasa Tarwiyah, beda dengan puasa Arafah. Apabila kita berpuasa pada tanggal 8 disebut Tarwiyah, pada tanggal 9 disebut Arafah, saum ikhlas lillah karena Allah mengampuni dosa kita 1 tahun ke depan dan 1 tahun yang lalu. Tapi kalau Al-Muharram tanggal 9, tanggal 10 Allah mengampuni dosa kita 1 tahun yang lalu. Eta sunnah apabila kita bertemu dengan bulan Al-Muharram. Kenapa mesti 2 hari? Untuk membedakan kita dengan umat-umat terdahulu. Parwasa kamari bapak-bapak tanggal salapan mah bapak mah tanggal salapan teh mah jadi saya tambah kering teh usung-usung mah tanggal salapan mah tanggal 10 lambung tanggal 11 udut deui jadi ngopi jadi gering teh 2 poe saya aya da Jerman teh jadi gering teh 2 poe saya tanggal salapan gering mah tanggal 10 lambung tanggal 11 udut teh jeung ngopi bea 2 kantong. Nah itu sunnahnya.
Tetapi ibu dan bapak perlu paham, selain melaksanakan ibadah saum sunnah di bulan Al-Muharram, ada amalan yang lain yang harus kita lakukan. Apa? Mohon maaf, mohon izin, melipat gandakan nafkah belanja untuk keluarga. Ini hadisnya sahih. Boleh Anda tanya kepada para kiai, boleh Anda tanya kepada para profesor, boleh Anda tanya kepada ustadz, boleh Anda tanya kepada guru-guru, apakah sunnah melipat gandakan uang belanja? Sunnah apabila bertemu dengan bulan Al-Muharram. Jadi lamun bulan Al-Muharram teh pamajikan teh senangkeun, pamulikeun tiung atuh baten serap. Aya kan baten serapnya 700.000 teh. Mun teu manja Ipan Gunawan, denai aya denai 245. Joya aya, Eljata, Dauki, Libras, Umama, Robani. Jadi Senin Salasa Rebo Kamis teh kunta gantinya. Ulah ieu mah tiung teh pamerewe insyaallah. Tapi aya merekan coblos. Nggak bisa begitu. Jadi tolong, kalau Anda punya uang, Anda punya gaji, Anda punya tukin, Anda punya lauk pauk, Anda punya remon, Anda punya gaji 13, Anda punya penghasilan, Anda punya fee, Anda punya komisi dari hasil ijarah atau berniaga dan berternak, bertemu dengan bulan Al-Muharram, lipat gandakanlah uang nafkah kepada keluarga. Itu sunnah yang dicontohkan oleh Nabi, sunnah yang diamalkan oleh salafus soleh, sunnah yang diamalkan orang-orang yang memiliki ilmu. Itu ya hari boga duit teh ka pamajikan, ka keluarga. Cuma dipengkatnya teh gablek. Nah kopea cepet jang eupan. Jadi boga salah kita ka bagawean teh ngangus. Salah sakapeun mana. Dipenta duit teu gablek, na kopean cepet jang eupan. Hari eupan make inoy, make tongkol, make crop top, make esen, nok nage kokonengna, make sadencis. Ari pamajikan da anjeun dorok-dorok. Baik, sorry saya istighfar sia. Ayahnya. Leungeunna teh hideung nanggu sepoe. Bukan duit, bukan milik, bukan rezeki teh saya kasih tahu, belikan emas. Nah gini nih, mengapa saya menyampaikan kalau kita ada uang beli emas begini? Mohon maaf ya, ahli emas mah hapunten, di mana orang ayah pangabutuh biaya pendidikan, anak rek masantren, anak rek sekolah, anak rek kuliah, emas gampang kan tinggal ngecal, leres deh. Jam berapa? Yang penting ada surat, yang penting toko buka, bisa diterima dengan harga yang sesuai pada waktu itu. Mau rugi-rugi deh ya, riboga emas mana? Gimana kumaha tuh, bukan salah kita. Boga milik, boga rezeki dia mulian manuk, manuk mah ya, dikir beli di sada, waktu na dijual mampu. Meli murai, meli anis, meli kenari, meli lakbat, meli kacar. Nyata ajengan apal pan korban gitu. Pokoknya mata gandeng pesalam satu hobi lah. Hari manuk mandi-mandian, isu-isu di poe, para pendaki ampol. Hari pamajikan geling teh dilap-lap aja. Beli emas untuk apa? Gampang, orang ayah pangabutuh, leres teh. Jadi pola hidupnya jangan konsumtif tapi produktif. Tata kelola harta sesuai dengan syariat agama. Sabab harta itu ditanya 2 kali, dari mana kau dapatkan, kemana kau belanjakan. Nasrukeun harta di jalan anu dipikarido. Nah, itu hadisnya. Anda punya uang, Anda punya gaji, bertemu dengan bulan Al-Muharram, lipat gandakan uang belanja untuk keluarga. Kudu nama kamari teh pas liburan teh healing atunya. Majikan teh bawa atuh ka Hotel Metro, ka Horizon, atuh Santika, ka Cordela, atuh hayang bulan madu atuh. Ieu mah kumaha atuh nya eta atuh. Sare teh sang eta na kasur teh pote nyelekot juga. Hayang rek ngileung-leung healing atuh ka mana we pamajikan teh bener teu. Kumaha atuh da eta. Ari pamajikan
pamajikan kita jadi pegawai pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah, pamajikan manggawe di pabrik manehna mengadu japati. Yang keberapa Neng? Yang ke satu bersihkan lahir dan batin. Yang kedua melaksanakan apa? Saum sun. Nah, yang ketiga melipat gandakan uang belanja untuk keluarga. Yang keempat, mohon maaf, al-sun, memperbanyak sedekah. Nah, begini. Apabila kita bertemu dengan bulan Al-Muharram, memperbanyak sedekah. Perbedaan antara zakat dan sedekah beda. Aqimus shalah wa atuz zakah. Aqimu fil amal fil madinah aqama atu fil amal fil madinah ata. Apakah salat wajib? Betul. Zakat wajib? Ya, tapi bagi yang nisab dan haul. Zakat macam-macam. Zakat profesi, ada zakat mal 2,5%. Ada zakat pertanian 5 dan 10. Ada rikaz barang temuan. Mohon maaf, kalau zakat apabila nisab dan haul. Orang yang mengeluarkan zakat disebut muzaki. Orang yang menerima zakat disebut mustahik. Siapa itu mustahik? Amilin, mu'alaf, ibnu sabir, bisabilillah, gorimin, hamba sahaya, fakir dan miskin. Itu zakat. Tetapi apabila Anda punya rizki tentang sedekah, Anda baca di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, tidak boleh dibaca surat karena tak marbutoh. Dalam musabaqah qiraatil kutub, dalam musabaqah tilawatil Quran, apabila dibaca surat jali yang benar adalah surah dan bukan Al-Imran, yang benar adalah Ali Imran. Namun orang gaduh milik, orang gaduh rizki, orang gaduh bati. Ketika sedekah, urutan yang pertama di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, palil walidaini, boga milik boga rizki, lu heulakeun inung bapa. Jadi gitu. Ai sedekah mah beda jeung zakat. Zakat mah sudah jelaskan amilin, mualaf, ibnu sabil, fisabilillah, gorimin, hamba sahaya, fakir dan miskin. Namun aya milik aya rezeki dina bab sedekah, inung bapa anu kudu diheulakeun. Ya, sing karunya kanu jadi inung bapa. Sabab ridhona Allah tergantung ridhona inung bapa. Mungkarna Allah tergantung mungkarna inung bapa. Ada beberapa doa yang tidak akan ditolak oleh Allah. Salah satunya doa inung bapa. Urang boga pasantren model kieu, santri 700. Mohon maaf putra dan putri dari SMP sampai SMA, dari TPK, TPI, Madrasah Diniyah Takfiliyah Awaliyah. Pan ieu teh jasa inung, jasa bapa. Wajar lamun ayeuna anaknya anu jadi kolotna. Ma, naon bilih hoyong umroh, Pak, bilih hoyong umroh, Bapak, Mama, sinjong jeung ibadah istiqomah. Bapak mah berjamaah awal waktu di masjid, Mama ulah hilap baca Al-Quran, bila perlu one day one juz, 1 hari 1 juz, boleh 2 hari atau 3 hari khatam Al-Quran sakamampuan Mama. Mama tegaduh mas sumuhun, Bapak tegaduh permata, iya. Bapak tidak punya jabatan, betul. Bapak bukan pengusaha, muhun. Tapi abdi yakin, aya anu langkung ti emas, aya anu langkung ti intan berlian. Doa anu jadi ibu ramah, doakeun abdi nuju dagang, niatan ke hoyong ngamekahkeun mamah sareng bapak. Doakeun abdi nuju punten nuju berusaha bisnis, hoyong ngabingakeun anu jadi ibu ramah. Eta bukan kata saya di dalam Al-Quran, wahbiblah umat. Seorang anak kepada kedua orang tua itu harus jaga nama baiknya, jaga marwah keluarganya, jaga hajat hidupnya, jaga kesehatannya, jaga nama baiknya. Tak eta kewajiban budak anu jadi kolote. Wakul kaulang kalimah, berkata yang sopan. Wakul doa, hendaklah engkau mendoakan kedua orang tua. Tak eta anu boga milik boga kita kolot gelakeun. Pamilikeun samping atau kolot TBHS anu 3 juta 4 juta mah tong dilaan sapna teh begitu salat ge pan viral nanyakeun eta samping alus si anak viral pan sadekm pamilikeun atuh inung teh nya bukanna anu tasik bordel komputer teh anjing 1.200.000 nya pantiis eta mah teh hareudang duha teh moal ngesang
ulah imamu kena teh pamere salaki we basa mas kawin sok atuh inung teh ayeuna teh senangkeun bilang bara cara batur diumrohkeun dikamukakeun dipangmesetkeun mobil kamu ka madrasah kamu silaturahim kamu tolabul ilmi bapak masih jon-jon we ibadah dan tos waktosna kapungkur bapak masantrenkeun abdi kapuntur mamah ngadidik abdi kapungkur bapak sareng mamah belaan punten ngirangan porsi makan menunda umroh dan haji karena untuk biaya pendidikan baik S1, S2 atau S3 ayeuna teh abdi tos majeng tos waktosna abdi nyenangkeun anu jadi ibu lama gitu kakolot boga milik boga dieu teh heulakeun Bu jika hakos ngaos teh kasepuh payunkeun gaduh milik gaduh rezeki teh bilang bara atuh cara batur imahna sawahna unggal bulan transfer and banking ada notifikasi di anak di mana deui atunya ari geus kolot kieu mah tanaga geus kurangan pendengaran, penglihatan, daya tahan tubuh sudah mulai melemah. Di mana atuh aya lain ti budak pamereunnya kemudian ngaran hirup di lemur pan aya onangan-onangan mun sapoe nu hajat 2 kali sabulan geus sabaraha kali 100 geus 800 can aya nu maot pan ngalayat 25 meureunna udah 10.000 masuk sieun udang deui di mana atau aya ti budak mah nya sudah berkainung teh teh jongjon ibadah teh bapak teh teu tumanina berjamaah teh da token di sadawa ini teu ngarti we inung emang anakna tolong anak ananda tolong disampaikan nih apabila anda nanti ada rezeki berbaktilah kepada kedua orang tua cukupi hajat hidupnya barang siapa yang mencukupi hajat hidup kedua dari orang tua Allah akan cukupkan kehidupannya berniaga yang tidak akan rugi itu hanya satu berniaga dengan Allah rezeki itu sudah tertakar tidak mungkin tertukar boga milik boga kita kolot heulakeun eta nu paling utama dina bab sedekah apabila bertemu dengan bulan Al-Muharram terlebih-lebih sok inung bapak tah senang bapak mah beunghar inung beunghar mah anak mah jadi raja sok rata-rata lamun bapak beunghar inung beunghar anak mah jadi raja kuliah di Bandung mobilna tempat kosna geuring dokter spesialis VIP tempat hotel rumah sakit ruangan ge ciga di hotel tapi lamun bapak balangsak inung miskin anak beunghar udah dasar agama inung bapak teh jadi babu teteh unggal isuk inung teh nganterkeun incu KTK jadi ayeuna teh nilina jadi incuna teh sakelas nya aya paut ara rompong ya Allah TK ini mah haruisan boga duit ge beak ku incu dipake meuli lato-lato lain seueur saya istighfar gitu mau HP sakedeung jam 5 karek datang orang tua senang ke urang gaduh pasantren urang jadi dosen urang jadi profesor da anu sukses melain urang inung urang bapak urang anu tos ngadidik urang model kieu urang boga toko emas di ditu dieu cabang jeung karyawan pada dasarnya yang sukses bukan kita orang tua kita yang mampu mendidik kita seperti ini mata wajar ayeuna ka inung ka bapak memeh ka batur teh kitu sedekah mumpung aya ka inung ka ayeuna tuh loba jajanan asup pamelikeun martabak atuh inung teh ulah ieu mah tadi rek hadi ge burukeun bisi teu bagian tempat padahal bisi jajan inung teh hayang atuh naon sosis bakar sanajan mesti nini ge aya kekinian atuh aya marangi atuh kalau teh senangkeun ari barang derek ka inung ka bapa mah keur sager pan katuang ieu mah barang derek keur geuring inung geuring bapak geuring mama bapak hayang abon ceuk inung teh embung abon mah hayang diimpus ada geuring saya teringekeun lain seuri hukum cager inung teh sok pamelikeun atuh nu ngareunah geus kolot kieu mah nya dahar teh hayang nu ngarareunah anu bergiji anu halal pada di mana atuh lain ti anak mah nya mampang meungpeung ayeuna loba nu daragang
aya naon teh dengan dina statusna paling tinggalin aja tadi teh aya baso rusuk atuh mulai mereka baso teh ulah sih nyeri beuteung sieun-sieunna ibare teh saina tah eta nu jadi beuteung teh saina. Tapi mohon maaf Pak Haji yang memiliki toko Mas Rizki, gini, di dalam tafsir Jalalain yang dimaksud dengan palil walidaini bukan hanya orang tua tapi mertua. Anda baca di dalam tafsir Fi Dalil Quran, Anda baca dalam tafsir Al-Misbah karya Profesor Dr. Quraisy Shihab, memberi itu bukan hanya sekedar kepada orang tua. Yang dimaksud dengan palil walidaini mertua. Mata boga milik boga rizki teh mertua ke sami perhatikeun. Ya punten ulah sok kabeda-beda ya antara kakolot jeung kami toat teh. Ieu mah fakta nyata realita tidak direkayasa. Sok aya teh dina bab rumah tangga beda-beda. Ari kolot nang ngenong mah meuni martabak telur, ayam pop, rendang, biksu, momoyok, jeung aya-aya. Pitohang ngenong anggun kacang. Mata pitohan apa moal ngenong sok sieun asam urat. Besok aya wae teh nya nu kitu teh nya. Ih teresep aing mah kawewe kitu teh ai. Lebaran hari kakolot nama aduh kue nage kongguan monde nisin sirup ABC marzan di aya-aya ay kami toh hama kue parapatan dari tong loba teuing saparapat kue si DCF anu aya wae awewe nu kitunya. Tapi punten ibu-ibunya teu sadayana kitu kan tina 10 teh salapan anu saurangna teh tos pupus. Tapi anu jadi aneh mah kieu, anu usaha salaki, anu dagang salaki, anu damel salaki, tapi kunaon elek ku pamajikan. Awak badak, kumis baplang, hate Hello Kitty. Yeun ku bebek. ATM na ge ku bebek. Aya da aya. Tukangan abdi jelema teh aya. Sarieun saya mah ku bebek teh amit-amit teh. Mun ka mana-mana ge kudu video call. Nggak boleh begitulah. Di mana neng ke rumah tangga, laki rabi larabatnya pahipe rumah tangga teh babarengan. Kudu saling antara kakolot jeung kami tohat teh. Boga milik teh mohon maaf, emutan ka salaki teh. Bapana aya naon? Kapan bapak malalaki? Yang pertama taat kepada Allah, yang kedua ke Rasulullah, yang ketiga berbaktilah kepada kedua orang tua. Emut bapak malalaki, engal kintun si mama pilih periugieun kanggo beas, engal kintun si bapak pilih kanggo berobat. Pan salakina teh boga penyakit gula diabetes. Karunya ta eta istri solehah mah. Salakina ge ngarti bukan hanya ke orang tua saya, tapi ke mertua juga. Kieu we atuh mama, urang sasarengannya bada asar, urang angkat ka mertua, urang angkat ka orang tua, satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Berkah rumah tangga kitu mah. Lalaki geus nulang duit dina jero kos kaki. Mal bener. Pamajikan ge gede bohong kamu ka batu. So aya nulunan duit dina kitab aya. Kitab nanti dibungkus ku kantong semek. Dituna saya sama di amplop di saha selepet we. Aya teh nu kitu teh. Tomrong kabeh atuh jadi terawas. Paham nggak? Bab sedekah paham? Yang pertama ke siapa orang? Yang kedua kemana? Mertua ya. Nah, lanjutkan ayatnya di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah. Ketika kita ada rizki wal akrobina hadulur. Ya, sedekah mah beda sareng zakat. Sedekah mah beda jeung wakaf. Wakaf itu wakaf lazim mutlak berarti. Kalau orang wakaf udah jangan disebut-sebut, jangan diungkit-ungkit. Sing karunya kain ka bapak. Paloba jelema ayeuna wakaf ke pesantren, wakaf ke dinia, wakaf ke majelis taklim digugat ku ahli waris. Tah, nggak boleh. Wakaf itu sudah tidak boleh digugat. Nah, anu sedekah mah memeh ka batur ge kadulur heula. Bab sedekah ya. Dan teu sadayana dulur boga pasantren gitu.
Demi Allah, tidak satu runan teh kabeh jadi kiai, teu kabeh jadi politisi, teu kabeh jadi TNI, teu kabeh jadi polisi. Berbagi tidak akan mengurangi. Sainung sabapa da milik rezeki mah bedanya, bener teu? Leres teu? Inungna eta, bapana sami. Mohon maaf, golongan darah ge sarua O, AB, A, tapi kan rezeki mah berbeda. Allah teh titip rezeki kata urang teh dileuwihkeun urang teh ku Allah, tapi ingat tuh dulur, ingat lanceuk, ingat adi bereun dan teu kabeh dulur boga pasantren. Itu kah yang abdi mah teu kabeh dulur boga gaji, mun aya gaji 13 teh bere atuh. Kamari budak rek sarakola pang meulikeun buku atau saragam, tas udah moal berkurangnya. Nggak ada orang yang miskin karena sodako. Banyak orang yang miskin itu karena slot. Balangsa ngadepo, ngadepo. Top up dana. Aya nu gelo dipenta nomor. Cek nu gelo teh buku aing ge korban slot. Kadulur ya. Sanajan urang hirup teu boga ari dulur akur mah geunah teh. Ngarariung hajat ge ari di lembur banyak lain teu kasewa gedung. Lain teu hayang ieu catering kapan loba dulur. Dulur nu ti Cianjur geuningan mawa tauco jeung beasna. Dulur ti Garut geuningan mawa dodol jeung dorok-dorokna. Alhamdulillah ngarariung geuningannya. Nuti Cikalo mawa kalapa jeung bulan. Di Raja Pola mah mawa sama geuningan tempat tingariung sak-sak siksi geuningan di dapur teh rupa-rupanya nu mirun seuneu nu sak-sak siksi bubarang daang wae ah. Tidak sadulur teh beda-beda ieu teh giko teh. Kada teu waningan ka batur mah keun baenya. Dibuntel-buntel di juru oge bawaeun balik. Lain aneh gitu teh giko supaya. Boleh dong saya curhat? Tidak semua saudara saya jadi pendakwah. Mohon maaf, saya pendakwah bukan politisi. Ya, bapak saya, mohon maaf, saya itu punya 8 bersaudara. Yang pertama perempuan di Jakarta, yang kedua di Bogor perempuan, yang ketiga perempuan di Cianjur, yang keempat perempuan lagi di Cipanas, yang kelima kagenep perempuan, 7 laki-laki ke perempuan ke-8. As-sadaqatu syai'un ajibun, 3 kali itu hadis sedekah itu ajaib. Apa keajaiban daripada sedekah? Sedekah bisa menolak bala. Betul? Sedekah bisa mendatangkan rezeki yang tak disangka dari berbagai arah penjuru yang tak terduga. Kalau ibu bapak mau tahu ketika orang meninggal dibangkitkan lagi dari kubur ke dunia, amalan apa yang dia akan laksanakan? Apakah haji dan umroh? Bukan, tapi dia akan melaksanakan sedekah. Kenapa sedekah? Jangankan di akhirat, di kubur pun terasa nikmat. Dalam hadis Al-Bajjah disebutkan ada beberapa sedekah yang akan mengalir walaupun kita sudah mati. Saya mati, ibu mati, bapak wafat, ibu wafat, meninggal, terputus seluruh amal. Ada amalan yang akan mengalir. Apa diantaranya? Anda baca dalam hadis Al-Bajjah, mewakafkan mushaf Al-Quran. Lalu orang kehidup beli ikro, beli juz amma, beli Al-Quran, diwakafkan, dibaca 1 huruf 20 keberkahan. Orang tetos mawon, tapi kantos ngawakafkan yakulu, tizan, imriti, alpiyah, mohon maaf, sapina, jurumiyah, dibaca ku santri, tak eta ngocor. Mesti cerdas memilih apa. Mas, ayeuna ibu anu dipake, maot mah moal dipake. Di mana maot teh emas teh ku ahli waris, teh ku anak teh ku salaki. Dipake kawin deui mas teh ku salaki. Kawin teh jeung karyawana. Lain ingsieunan saya loba nu kitu ayeuna teh. Pamajikan maot salaki kawin deui jeung karyawan. Mas anu dipake teh dipake mas kawin. Mata kulukan jual, beli Al-Quran, beli kitab, beli duroh, beli Riyadus Shalihin. Satu untuk eta dibaca ku santri, demi Allah pahalanya ngalir.
apalagi yang akan mengalir walaupun kita sudah meninggal. Hei, ngadamel sumur, satungtung eta sumur dianggo ku masyarakat, ngaleutna, mencucinya, hajat hidup sehari-hari. Saya mati, bapak mati, ibu meninggal, satungtung eta sumur dianggo ocor pahalana. Bu, mohon maaf, cina tuh memeh mau teh ngobrol jeung salaki. Laki-laki larabatnya pahit beut rumah tangga teh geus lila. Dan geus sakadayana pasantren curcor saina. Ye, umroh urang mah atos ka Mekah atos, mamah boga tabungan, tapi ieu tabungan teh hayang ngocor. Lain sauku di deposito, lain sauku di bidang invest, tapi mamah teh di mana maot jeung bapak teh hayang ngocor. Naon atuh? Hayu urang ngadamel sumur bor 30 juta, dianggo ku santri iba, dianggo ku santri berwudu, dianggo ngareup da caina bersih. Demi Allah ngalir sekalipun bapak sudah meninggal. Amalan apa yang tetap mengalir lagi? Ngadamel masjid. Satungtung eta masjid dianggo salat berjamaah awal waktu di masjid, itikaf, kajian, pengajian, taraweh, tadarusan, khutbah Jumat, imarohna, idarohna, riayahna, ngonsor. Mata kudu cerdas atuh milih amal teh. Ayeuna bapak boga Pajero, boga Fortuner, boga Velfajer, boga Alphard, boga Rubicon. Maot panger we pasaran. Sangadenge nu beunghar maot kana RX. Hanya ka makam seng. Karena jangan Rubicon nya anger we pasaran. Pasaran bau sen-senan. Manual, tapi teu metik. Sok ayeuna awewena ieu hampura maot. Tadi salakina kawin deui. Taina salakina ieu nu maot. Masa idah perempuan macam-macam kan. Di antaranya ada yang 4 bulan 10 hari kan. Beres teh masa idah, pamajikan teh kawin deui. Kawin teh jeung supirna. Tah bisa deui sia eling gitu. Bakal karabin deui tah dunya teh. Paribasa setia pret. Beban contoh. Salaki mawat mah ateul renyem. Lain seuri, yo. Bu, Ibu. Jadi sakali di naukidannya di bulan Al-Muharram teh sodak. Kasaha ieu teh? Kadul. Tapi saya baru sebutkan 3 ya. Semuanya ada 9. Yang pertama tadi mewakafkan mushaf Al-Qur'an, yang kedua ngadamel sumur, nu hatilu ngadamel masjid. Baru 3, semuanya ada 9. Genep di kewet lamun di toko emas di Onang. Ibu mohon maaf nih, sodakoh teh cek abdi ge kadulur heula. Boleh saya surhat? Tah 38 teh ye. Aya nu ngajuru, adi kuring teh resiko tinggi, teu sanggup bidang kedah dicana ka rumah sakit. Matak nu karolot ulah ngajaruru, ya resiko tinggi. Dibawa ke rumah sakit. Dalapan poe nelpon, assalamualaikum, ditinggali teh Adi. Waalaikumsalam. Aya naon dew, aya penting. Nya aya naon, teu puguh na telepon mah. Engal ka rumah sakit aya dicarioseun. Jika atuh na telepon we atuh buku, nu buku mah pulsana bea. Panu manehna simpati nu urang Excel meureun nyedotnya. Urang teh ka rumah sakit keur nyusuan. Anakna teh lalaki kasep cigawan. Nya aya naon atuh dew? Bapak cenah geus mau, mamah geus teu aya. Minangka anak lalaki panggedena teh kedan kieu jadi bapak. Nyaya naon, kata dokter boleh pulang. Matak piping warang duwi sehat mengalahirkeun sehat dilahir. Bingah amal watasuta bingah nu aya papadana. Muga-mugi ieu urang kali teh sehat, soleh, sapi lebih mulia daripada kedua orang tua. Amin. Nyaya naon atuh dew pamayarkeun. Teu maneh mah ari keur nyieun teu nelepon. Ngajuru nelepon. Oh jeung saha deui atuh meureun nya ari lain jeung lanceuk mah. Pamayarkeun ek urang. Boga duit sautak saeutik ku kumpul ke ku Adi dipake ngajuru. Dew
tos dipanglayarkeun tah ieu kwitansinya ge sontennya wih ngantor dijemput geura beresan eta termos kan di rumah sakit mawa termos lain da ieu teh lapan baheula nu geuring begitu saya kenal aku mah apa aku da urang mah jelema beunghar mawa termos nya simpel gitunya sama melihat bangsa senok terpuih kita wadahan taya sesanok apa diberi nom baru di rumah sakit makan siang beresan jadi jemputnya ayah naon Ridho atuh jeung saha di lain jeung dulu mah manyang ngajur nginjem ka Bang Emo mun teu kabayar eta orokna disita dipangmayar dia bilang sama saya begini mungkin bisa nah dibantu doakan doa teh senjatana orang mukmin doa itu sungsung intisan ibadah didoakannya sih kamu kahdi amin saya waktu itu masih pegawai tapi sekarang saya sudah pensiun dini pas saya ke kantor dina meja aya surat saya dinyatakan lulus petugas haji tim pembimbing ibadah haji. Itulah keajaiban sedekah. Kurang teh bunga bari sedihnya. Ya bapak lebih teh ka rumah sakit. Del aya naon? Ayo urang uing teh. Aku naon panon bari kitu bunga jeung sedih. Dewi teh tadi ngadoakeun asing ka Mekah deui nya tah buktina Del. Teh ka Mekah tahun ayeuna jadi petugas kita salah saya nulis doa Dewi dari di gabruk teh Dew mun bisa mangajuru deui we kita ngajuru teh bungeun mata kita geus lila teu ka Mekah da nu ngajaru eta ge sok disetna grup ngajaruru amu mata ulah sokoret cek ka dulur sih teh jumaya dulur ngajang dekau barang tua dari lah sok itu dah kau ada dulu benghar ya musuh aku sok sebal anu gitu teh apa dah bener teh wal akrobina pan kasaha tuh sedekah teh kasaha kadur nah itu sajalah. Selanjutnya masih ada waliyatama anak yatim tapi tidak saya bahas karena ini adalah lingkungan pesantren. Saya akan menyampaikan materi tentang kepesantrenan sebab kieu Kang Haji ngaji teh ya ayuhan nas khatibun nas ala qadri uqulihim pendakwah penceramah lihat audien lamun ngaji teh tingali ge saha kan ini mah pesantren ulah ieu mah moal ngaji hayu rangkeun zakat aing rangkeun zakat mah di mujaki di nu beunghar ieu mah rangkeun zakat ari nu ngadengekeun menang BLT atuh da mah aing zakat cek manehna teh ieu can cair ieu bulan ieu ieu teh bisa didengekeun ieu rangkeun zakat nah nu ngadengekeun ake menang bansos moal aya nu ngaluarkeun zakat tapi reun teu ngarti kan kitu teh teresep ieu sok aya dan kitu teh kena mereka dengerin santri mana santrinya mana santrinya mana ini santrinya sedikit laki-laki ini saya sambil jalan aja nanti pulang dari sini anda baca di dalam Alfiyah kenapa Imam Ibnu Malik pengarang kitab Alfiyah di dalam bab kalam mempergunakan lafaz istiqam tidak menggunakan lafaz yang lain. Anda boleh bacakan nanti di dalam Alfiyah kenapa Imam Ibnu Malik pengarang kitab Alfiyah di dalam bab kalam mempergunakan lafaz istiqam tidak menggunakan lafaz yang lain. Artinya apa? Yang belajar dan yang mengajar kudu istiqomah eta yang belajar dan yang mengajar harus istiqomah. Ya, neng, ulah balik pedahku ateul setedengekeun ieu teh. Kita teh sarua kita teh korban tumila gitu. Ayeuna ieu teh. Baheula mah lain bohong ka pengkelangan. Lain kita korban tumila. Coba bayangkan, saya pesantren di Samsul Ulum berapa tahun? Di Manonjaya Asrama D.
di pondok pesantren Nalur Kirok Bandung hampir 4 tahun. S1-nya Usuluddin Fakultas Dakwah, S2 hampir konsentrasi hukum Islam. Saya anak bohong, mata kudu istiqomah. Udah ayeuna mah udah atul balik. Lamun atur ulah balik garo saya teh. Oh itu betah tadi bahasa. Kudu istiqomah betul. Yang mengajarnya juga harus istiqomah, betul tidak? Nah, ibu-ibu juga kudu istiqomah, mudawamah kontinuitas. Ya, ibu puntennya hari dina ibadah lain jumlah istiqomah. Dina ibadah teh lain, tapi kudu istiqomah. Apakah boleh sholat tahajud 4 rakaat? Boleh. 2 rakaat? Ibadah tahajud 8 rakaat satahunan ya Allah. Lu mau nggak mejongjon? Punya ya ibadah satahunan. Bukan ngaji emang ngaji ya. Yang belajar, yang mengajar harus ibadah. Oke, kedah bukan hanya sekedar jumlah istiqomah. Model ngawat yung teh kedah istiqomah, yung market yung ayo pengajian. Beres ngaji di lahan. Bajeng abdi mah apa sok make tiung yang utara make tiung hek make nyeng soal utara make tiung mah nyeng tuh tinggal diobekkeun atuh kan nyakuan ini umah omi oh daerah aing Bu ya, hari wanita nu salehah banyak ya, apabila diberi bersyukur. Ari dina harta lain jumlah berarti berkah, betul tidak? Buat ziyadah tampil ilmi artinya ziyadah bertambah ilmu. Kalau harta bukan hanya sekedar bertambah, wa barokah tampil rizki, harta non. Lihat Sa'labah Khatib Al-Ansori ketika miskin rajin ibadah, tetapi ketika Sa'labah berlimpah harta tidak ibadah, indikator hartanya tidak berkah. Keun bae salah ibu leungeunna kotor, keun bae boborokot geuletak, boborokot kuningan. Putariku, biar tangannya kotor, yang penting rezekinya halal. Suami ibu ke kantor jalan kaki nggak apa-apa, yang penting mendapat ridho ilahi daripada ke kantor naik Mercy tapi hasil kolusi. Maka kesyukuri nikmati jalani apa yang ada karena hidup adalah anugerah. Cuma ngomen masalah kita. Gua kemajuan yo. Kayak maju dah aja. Ini lu karena truk siap maju. Ini lu karena truk maju siap sorangan. Soalnya dah. Ada orangnya lelaki atau lain aja peren sekian dulu, ya kan? Dan rezeki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Syukuri, nikmati jalani apa yang ada karena hidup adalah anugerah. Ya, bahagia mah bukan hanya sekedar di logam mulia, tapi bahagia itu adanya di akhlak yang mulia. Sananya terboga, dan angin peda, ada salaki setia mah bahagia. Ayeuna tiung soya, bukeuna gelombang silta, HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Innova, duit loba sawah lega, angare batin kasiksa. Sareke teu tibra, yakin akal surbusa. Da angin teu mirasa, ya bikin laut nila. Bari cai aqua, gelas pisensa, sabab ngadenge beja salaki kagoda ku budak SMA. Rumah tangga itu marungkat bes. Kangenahan matakin ngadengikeun ngajina ge nyarane hampuranya kanu nyarane eta teh teu geunah teh atuh mah nyarane. Jadi laki-laki istiqomahnya santri belajar teh kudu istiqomah. Bapak-bapaknya kudu istiqomah dina salat berjamaah awal waktu di masjid eta. Anda itu sebagai pemimpin, nek kumaha mimpin batur, mimpin diri sorangan geus teu mampu, naon maksudna? Salat geus teu awal waktu. Pimpin heula diri sorangan dengan cara apa? Yaitu salah satunya menjaga salat berjamaah awal waktu di masjid eta. Bagaimana siang akan baik, sore akan baik kalau subuhnya tidak baik?
maghrib Allahu Akbar Allahu Akbar pamajikan teh adan lain koma batur mangges di masjid memeh adan udud batur geus menang 2 rakaat 2 batang pamajikan teh bapak atuh salatnya berjamaah awal waktu di masjid lebih baik daripada pik baik di Humul Faridan salat sendiri di rumah di masjid mah 27 derajat di Masjidil Aqsa mah 500 di Masjid Nabawi mah 1000 di Masjidil Haram mah 100.000 kali lipat beberieun urang teh apakah hajan umroh hajan atau ke masjid-masjid terdekat hayo bulu berjamaah dalam rangka menggapai keberkahan. Bagaimana hidup akan berkah kalau tidak salat berjamaah? Cokul ke masjid salapina teh ngomong urang ge nyaho. Nah atuh teh ini kudu ngarti ka salapi teh asam urat. Jadi saya mah asam urat teh ngal adan. Ka masjid asam urat. Ini sampun musuh lupa. Aya nu kitu aya. Terus kalau teh kitu aya hidup teh. Teh ka masjid mana PPO ya sebab kalau gitu sholat di belakang imam sebelum disolatkan di depan imam ya mari ke hirup tarik ke masjid nggak maut pangharap mah bukan main mah diharap batu nangtu nggak boleh lain aduh maut pangharap mah cekar PT mang kemana wae jadi saya tambah sekali itu kan masih kita bukan mau sebab ini kalau gitu sing istiqomah ngadoa teh gitu abdi mah ya Allah hoyong istiqomah sholat berjamaah awal waktu di masjid walaupun saya dalam keadaan musafir padahal ada rusuh kan musafir itu kan ada rusuh ya boleh sholatnya di jamaah dan di qasar bersholli fadadu di rokaatain di qasran majmu'an ilaihil aslu adat mamuman lillahi ta'ala 1 kali adan 2 kali iqomah boleh kan tapi saya diupayakan berjamaah sahur pun guru Bapak Kiai Haji Khair Apandi yuk berjamaah awal waktu di masjid palingan kolot baheulanya sawah telega tapi sholatnya berjamaah da barokah di hirup teh anak pesantren di Salopa anak pesantren di Haur Kuning anak pesantren di Cipasung anak pesantren Hapura di Miftahul Anwar da bapakna tukang tani budak apal Imriti bapak tukang tani apal Kailani bapak tukang tani anak jual MTQ nah berkah aku udah sholatnya berjamaah gitu cokolot baheula lain bohong dagang kalau mur batur nya anu dagang kompor pasti dieu lain kalau mur abdi dagangan teh dagang kompor dagang saman dagang minyak letik dagang kosmetik ditanggung ngangkeun kalau mur batur waktu naduhun berjamaah asal berjamaah maghrib berjamaah da budak teh anjut jadi dokter jadi bidan dokter spesialis kandungan kenapa berkah ngomong ada ngaladangan masih mah ayo macam itu kapok pokok kayak nomoli ngomong ada lain kalau kakak masih ikut saya teman kalau kamu langan ya Allah ya karim tinggalkan jual beli karena belum pasti sholat berjamaah setelah selesai pantas sirupil arti bertebaran di muka bumi karunia Allah itu sangat luas seberapa jam sih sholat berjamaah teh? Ya Allah ya kami tak isuk tak subuh tak salah kita antar ke coba kan antar ya pak ini sholat asal kurang ini si antar ke coba kan antar ya kalau ini dalam ribu baik mah ya grab daripada di 5 so udah belum salah gitu kan istiqomah atuh baheula mah masih kita di maroh di daroh di aya malamun lain bohong masih kita teu mewah model kieu teu aya running teh teu aya gerani teu aya AC teu aya kipas kumalu kuku papan gujeng-jeng di maroh di daroh di aya makmum da beres salat ge baheula mah sareurignya lain abut ka dosa irungna kecepet palutu itu udah santri di dalam Alfiyah Imam Ibnu Malik
mohon maaf dalam bab kalam mempergunakan lafaz istiqam. Jadi kudu istiqomahnya ulah balik baik 2 minggu balik 1 minggu balik naon sih balik di dulu sare di dia sare kan di rumah makan di sini makan kan, di rumah tidur di sini tidur, tapi beda dong tidur di sini dan makan di sini karena kita sedang mencari ilmu. Balik gue ayonya karena motor lain seteng udah kolot nah kalau mau muncul motor ingat karena motor mereka masang tren 2 minggu balik yang lamari-lamarina karena motor. Bu, ibu, nah terakhir santri gini, saya terakhir aja karena kata dokter saya tidak boleh kecapean. Ini soal dokter ibu, terus kata dokter saya tidak boleh telat makan. Nih, nanti pulang dari sini baca Al-Quran surah Ali Imran wal takum minkum ya. Nah santri yang ngaji minkum ayat bil makna lil tabid dan lil bayan. Minkum ini ayat bil makna lil tabid dan lil bayan. Artinya apa Pak Kiai? Gini, minkum ayat bil makna lil tabid dan lil bayan. Ahli profesi korina, mubaligo, mufasiro itu fardu kifayah. Tapi kalau amar ma'ruf nahi munkar semuanya punya kewajiban. Awas ya, hakina naon kieu penjelasanana. Kaluaran pasantren Matlaul Anwar, hapunten tidak semuanya harus jadi ustad-ustadah. Multi profesi. Kaluaran pondok pesantren Matlaul Anwar kudu aya menjadi pilot. Nah, Anda umroh, Anda haji, kalau tidak ada pilotnya kumaha? Manya aya kapal di dodorong. Maksudnya kurang tasrif we. Da mau bisa maju ku tasrifan cenah kapal mah. Mantap saya doakeun kaluaran pesantren Matlaul Anwar sing aya menjadi pilot. Amin. Kan bingungnya aya di mana tapi dan dibayar. Paham enggak? Profesi kori fardu kifayah, tapi amar ma'ruf nahi munkar semua punya kewajiban. Aku ayo sadaya mah dipun tadi jadi kiai. Ayo geuring ke kumaha nyuntik cenah. Mata kudu aya jadi dokter. Ya. Kan? Kudu aya jadi dokter kandungan. Ketika resensia, anak itu musran resensi pribadi perempuan. Mata lain harus menjadi dokter kandungan. Ya perlu gitu, jadi semua profesi, semua lini dikuasai oleh umat Islam. Kenapa Nabi dulu sukses? Dibantu oleh pengusaha. Siapa? Abdurrahman bin Auf kan? Utsman bin Affan kan? Yang sampai sekarang kekayaannya masih ada kok di Mekah. Kenapa maju Nabi? Dibantu oleh Siti Khadijah binti Khuwailid, pengusaha kan? Akhirnya pesantren, kalau tidak ada pengusahanya repot. Sok, rekawal ya, pengusaha nama rada ribuan tuh. Kita tidak daging jadi nok atuh nok lagi enak ipis mata kalian kudu aya menjadi pengusaha. Amin. Mereka haji kori tapi dia punya toko emas luar biasa. Ada lagi pesantren Al Amin ya di Tasik itu luar biasa kan, dia kan bikin perusahaan yang sampai ke luar negeri kan gitu. Mata didoakeun ya nek kudu aya menjadi pengusaha keluaran pesantren pengusaha mah tuh udah mal angles tak kobong atuh. Pada gitu mah ajengan ilmuna abdi hafalna. Ajengan upami tensi naik, gula naik, sampai suka abdi da abdi teh dokter penyakit dalam tuh. Pan buka anak dokter mah ibunya pun riot-riot pan di. Suntik ku anak nerobion. Saya ngabdai langsung ada pesmon. Mata ke budak teh kudu sakola geus teh sakola budak teh. Pendidikan budak teh sakola cenah aya jadi dokter, aya jadi pilot, kudu aya dokter kuliah. Jadi berinovasi, ulah salep dalapan ada baheula. Panas cepel. Aya kene. Salamnya tidak gitu. Bu, Ibu, sok barangkali teh pendidikan ya, manfaatkeun ieu sarana pendidikan di SMP-nya aya kan? SMA-nya ada kan? TK-nya ada kan? PAUD-nya ada kan? Boarding school pesantrennya ada kan? Ngawas Alfiyah, Surumiyah, Imriki, Tafsir. Tuh tinggal manfaatkan. Gawe masuk kedokteran. Masuk kedokteran itu ada jalur prestasi. Mohon maaf, sekarang kedokteran ada jalur prestasi. Dia hafal Al-Quran
juz, dia hafal Al-Quran 30 juz, bisa masuk akabri, bisa masuk akpol, jalur prestasi. Terbuka luas sekarang bagi orang-orang yang berprestasi. Maka pulang FFF, baik semua FFF. Waktu kalau itu nang ngaji menggatang truk semua. ABM. Baik bisa apa orang di kapal pagi bapak makan. Bu, Ibu, paham? Kudu ini jadi pengusaha, kudu ini jadi dokter, bener tuh? Kudu ini jadi pilot, kudu ini jadi arsitek. Kapan ada buka arsitek punya Islam? Hei, arsiteknya tuh luar biasa ngerti tentang keislaman. Mohon maaf, Bapak, untuk WC-nya tidak boleh menghadap dan membelakang kiblat ya. Kita ke selatan dan ke utara, ke kaki dulu, ke kalian. Tuh ada arsitek, ini untuk privatisasi ruang keluarga ya. Ini untuk ruang tamu ya. Itu mantaknya budak teh ya. Kena ayam menjadi arsitek. Udah imah lega. Lempeng kok sekolah SD. Ajar kamar juga kelas 3 semua. Nanti pakai arsitek ya imah. Jangan anak nanti di sekolah imah. Lain anaknya itu imah dirinya gitu. Ada mah gitu. Ajar kamar. Bu, terakhir. Setelah ini ada Kori. Itu orang tuanya sahabat saya. Bahkan ini dulu ketika MTQ ngambil makro kadang sama saya. Saya dulu juga aktif di MTQ. Bu, terakhir ya. Dari ibu Imam. Kalau suami tidak ada jaga marwah keluarga, haram awewe ngasukeun lalaki nu lain makro. Awas ya ulah sok nafsu ku ilmu. Ya wes salaki gawe. TikTok lain TikTok. Astagfirullahaladzim. Ayo kesel kan gitu dah. Ya besok itu, lamun salah dagang ibu duha, lamun salah bekerja ibu berdoa, lamun salah kasawah ngampar ke sajadah, lamun salah usaha ibu soli. Jadi rumah tangga teh eta beunang. Ya salah leuweuh momotoran. OTW. Tapi pakai kacamata hidung. Lain sekali cici. Salah kira cici. Salah kira hiu. Malengit yang motor. Ayah. Cetina hati aku bangun. Kacamata hidung. Wanita coplok. Kacamata cengleng. Gue ceng adem di sebelah lain. Ya, anu halus mah salah kita ke sawah ini makin awas tehnya menang pamer di material tehnya. Jadi material ya. Awak teh kokone paling minum di sawahnya. Apa tuh teh kokone? Kapan di urang malam aya tatangga ka Mekah wali matu sapan ngawe jalannya kita balik di Mekah teh datang di bawah hayamnya. Pan di bere teh kok teh. Gede nang leutik mah teh kok teh kumaha hayam. Hayam gede teh kok gede, hayam gede teh kok gede. Lamun mawan nok dibere kopea. Ngan lamun teu mawan naon mah kacang dua keur mah opat. Dan akhirnya ya. Ibu kan hari masalah ilmu sorok nah make ku kiai dia mah ngaji umum lah bener tuh. Itu cuk santri teh dikomplain ieu mah diurangi loba. Hari kieu mah bisa seuri manehna teh nya. Bu, ini kesalah kita. Mah bapak angkatnya assalamualaikum, waalaikumsalam, cium tangan kesalah kita. Kosong. Boro-boro. Salah kirek kasawah, salah kirek gawe, salah ki bekerja teh hayo we ngali sinetron. Ari nu ditingali film azab, ari kalakuan azabeun. Ini mah bapak angkatnya assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak, hati-hati ya di jalan. Kata suaminya kapan sih yang hati diajak jalan-jalan? Kayaknya upah mengenang warisan. Saya sama Ulin dengan ada guan di Toha Mawar. Ini salah kita
sampai ke sawah. Nah, ibu mah jaga marwah keluarga daripada ruang riung ngomongkan batu, daripada ngariung aku berjanji. Subhanallah sahabat. Beri duha usolli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Beres sholat duha zikir, beres zikir doa. Allahumma inna rizqi bisama'i. Ya Allah, kalau memang rezeki di langit diturunkan rezeki oleh Allah. Dan rezeki itu bukan materi saja, tenang hati rezeki, sehat rezeki, anak soleh, anak soleha, daya ibadah, sehat, tak eta teh rezeki. Uya semua rezeki teh uya. Mudah-mudahan duit teh rezeki sebenarnya. Sehat teh rezeki, ya sakit geus pirang-pirang, urang mah alhamdulillah. Batur mah di IGD, di infus, di ICU. Bernapas saja ku oksigen, benar teu? Nah, eta teh rezeki. Wah sahabat ini mah make parabola aling para seuno. Para seuno geus pirang-pirang. Duha Allahumma inna rizqi bisama'i. Ya Allah, kalau memang rezeki di langit turun, pangsil huwa in kana bil ardi. Kalau memang rezeki dalam bumi keluarkan. Salakikeun macul belut keluar. Besok duha, utara duha orai kanu. Orang-orang menang belut. Orang kakak pacok. Bapak dan Ibu, itu sajalah. Tadinya saya akan menyampaikan tentang haul. Apabila anak cucu Nabi Adam meninggal, ada yang tetap mengalir pahalanya kepada almarhum dan almarhumah, di antaranya doa. Betul? Tapi karena waktu dan saya juga mohon maaf kata dokter tidak boleh telat makan. Rupina sakit itu yang kami hasil. Punten pangrasa ajengan abdi ngaosna salah kedap ieu teh strategi pemasaran supados abdi diuleuh. Jadi punten upami tahun payun yang aya acara akhirus sunnah ulah kasasahan dan teu acan sadayana. Rupina sakit itu kami hatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek, atur kenalan ke pemirsa Al Ustaz Kiai Haji Rukmana Wiryadinata berperantos masihan tausiah kami orang sadayana. Mudah-mudahan orang sadayana tiasa melaksanakan naon wae anu dirugikeun ku